Aya lirik eta mah. Anu apal we bae salah ge teu naon. Bae. Bae. Moal anu protes dah. Moal anu protes wae. Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa benturan dan hempasan terpahan di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras, namun engkau tetap tabah. Keren. Sok karaokean aja katingali ya. Sok karaokean tadi kali. Kamar mandi. Itu nyambat heula teu. Nyambat teu kali aja. Abi jadi.